CKR Official. Wasta kuring otang. Umur kuring 35 tahun. Kuring boga pengalaman mistis anu nepikeun ka ayeuna teh weleh inget wae. Teu bisa dipopohokeun. Harita waktu kuring cicing keneh di lembur, nya eta di Cipatat Raja Mandala. Ari pangaresep kuring, nya eta kana nguseup. Nguseupna oge beda jeung jaman ayeuna. Baheula mah nguseup teh tara dibalong, tapi sok memapai walungan. Oge nguseupna tara ti beurang, tapi ti peuting. Lumayan we, hasil nguseup teh sok meunang keur deungeun sanggu dua poyeun mah. Dina hiji peuting, kuring nguseup teh ka leuwih munding. Disebut leuwih munding teh lantaran sok dipake ngamandian munding. Tempatna harieum, pinuh ku tatangkalan badag, paselang jeung dapuran awi anu ngababadeg. Di tonggoheuna aya astana badag. Keur kuring mah eueuh nu dipikasieun. Sanajan ceuk batur, loba jurigan oge. Ari harita ini ti imah teh biasa we bada maghrib. Lumayan perjalanan ka leuwih munding teh rada jauh, aya kana satengah jamna. Biasa we paparabotan nguseup jeung eupana kukuring diwadahan kana kantong jejer, disorendangkeun dina tonggong. Kuring sumanget pisan, da pasti peuting ayeuna mah bakal menang loba lantaran eupana oge kumplit. Sanggeus nepi ka nu dituju, tuluy kuring neangan tempat anu merenah. Eta tempat teh kacida poekna, dahrieum tea lalai jeung cocodot pating geleber. Geus puguh ari sora cai mah ngaguruh. Da puguh caina rada nyuruh. Sora manuk beuk kadenge eueuk-eueukan dina luhur tangkal kiara. Bulan katinggali rada reyem-reyem, da kahalangan ku tatangkalan. Padahal mah ayeuna teh keur bulan purnama. Bulan keur ngeujeuhna moncorong caang. Di lebah wetan kadenge hawar-hawar aya sora awewe anu keur ngarobrol. Tapi ku kuring teu dipalire teuing. Palingna oge di lembur tonggoh aya anu keur ngalobrol. Sanggeus merenah mah nya kakara kuring nguseup. Jejer geus dipasang. Kitu deui keur nur jeung useupna.
nyawe tejauh tina sangkaan ngusep teh asa babari kakara oge clom kana cai kurunyut usup teh disanggut ku lau kenurna manteng jejerna oge api rek lesot tina leungeun. Sanggeus di golongan kenurna, nyawe lauk lele meni gede. Harita kuring bunga kacida. Sanggeus na kitu, eta useup ku kuring dieupanan deui. Kakara oge lum kacai, ari seo teh disanggut deui. Sigana mah, laukna gede deui wae. Nyawe lauk lele teh gedena saluhureun anu tadi. Kitu jeung kitu eueuh eureuna. Sanggeus pinuh korang mah nya kuring tuluy beberes. Maksud teh rek geusan tuluy eta parabot ngusup teh diberesan diasupkeun kana kantong. Hate kuring kacida bungahna. Lantaran tara-tara ngusep menang lauk sakilo bana. Sanggeus beres mah, kuring tuluy hanjat ku kurusukan. Neangan anu datar, tuluy lempang, ngaliwatan cukang awi, nepi ka anjog ka sisi makam, anu pinuh ku tatangkalan galede. Komo tangkal caringin mah, nepikeun ka ngarumpuyuk. Sabot kuring keur jongjon leumpang ngagedik. Na atuh teu kanyahoan aya awewe keur diuk dina jambatan leutik. Eta awewe teh meuni kacida geulisna. Rambutna nengahan tonggong. Katinggali kulitna nepikeun ka koneng umyang. Pamenteu matak pika betahan anu nempo. Gadona nog sapotong. Pokona mata eca wadenana. Sakedapan kuring ngalengkog. Anu satuluyna nya kuring nanya ka eta awewe. Neng, nuju naon dieu nyalira? Anu mawi abdi teh kawungian bade wangsul. Sejang ngantosan rencang. Sieun diseseulan ku mama sareng apa? Na ari eneng di mana kitu bumi teh? Itu tuh palih ditu. Oh, na mulih di mana kitu? Wungi-wungi nembe mulih. Eta parantos amang tira rencangan. Upami kersamah abdi jajapkeun. Supados mama sarang apa teu nyeuseulan. Kersa teu? Oh, kitunya. Nyari kitu mah. Ayo atuh, Neng. Hate kuring jadi samagaha. Ari teu dijajapkeun ieu awewe teh karunya. Ari dijajapkeun kuring hariwang kanu di imah. Antukna kuring mutuskeun kudu nulungan ieu awewe anu teu daekeun balik sorangan lantaran sieun dicarekan ku kolotna. Saparapat jalan kuring alewoh ngobrol jeung eta awewe. Samalah mah make jeung wani nyekelan leungeuna. Karasana eta leungeuna teh betiis. Dina hate kuring tumanya. Nah betiis kieu. Ah meureun teu iso teh pedah we peuting. Jiga nama katirisan. Eta awewe teh dicekel leungeuna teh teu ngepeskeun. Siga anu bungaheun. Malah siga anu ngandung rasa bogoh sagala. Da eta we make nitah kuring sare di imana sagala. Pajarkeun teh bisi kapeutingan keur kuring. Puguh we
ngadenge caritaan awewe siga gitu, keur kuring mah ngerasa bunga. Kakara manggian awewe sakieu geulisna, jaba bageur make jeung ngajak sare sagala. Nyawe sanggeus nepi ka anu dituju. Ima ieu awewe teh sakieu agrengna. Gedong sigrong siga istana. Tapi eusina ti iseun. Teu kadenge sora barudak anu ngarobrol. Pon kitu deui kolotna teu kadenge sora-sorana acan. Kuring bakating ku bunga nu taya papadana. Nepikeun kalat poho teu nanyakeun ngaran eta awewe anu sabenerna. Sanggeus nepi ka imahna, eta awewe nitah ka kuring asup ka jero imahna. Anu satuluyna kuring diuk dina korsi anu dijieun tina jati. Eta awewe nitah ka kuring nungguan di tengah imah. Anu satuluyna eta awewe teh asup ka hiji rohangan. Anu kuring teu apal eta teh rohangan naon. Kuring masih kasima nempo kaayaan eta imah anu sakitu agrengna. Lamun diperhatikeun ku kuring, eta imah teh teu siga-siga imah anu biasa kaanjangan ku kuring. Saliwat kuring ningali eta imah siga imah anu aya dina jaman baheula, loba keneh parabot atawa barang-barang anu geus moal bisa manggih. Dina ku jaman kiwarima, dina jero hate kuring ngagerentes. Sigana wae ieu awewe teh masih keneh aya turunan ti jalma jegud atawa pademangan jaman baheula. Sajroning keur ulak ilik kitu, degung silila eta awewe kaluar tina rohangan. Anu tadi katempo ku kuring, manehna asup. Manehna kaluar geus salin papakeana. Anu katempo ku kuring, ayeuna mah manehna teh make pakaian sare sagala bodas tur katempona carang. Endahna awak eta awewe teh nepikeun ka ngabayang katempo ku kuring. Sakedapan kuring rada neureuh cidu nempo siga kitu mah. Tekung silila manehna nyamperkeun ka kuring bari moal gelas. Anu katempo ku kuring mah eta gelas teh tina tambaga. Siga gelas anu ukur aya di jaman kerajaan baheula. Tuluy manehna ngasongkeun ka kuring. Pajarkeun teh bisi kuring ngarasa haus. Di asongan siga kitu, kuring teu bisa nampik. Kuring nampanan eta gelas, anu satuluyna kuring ngargot eta cai anu aya dina gelas tambaga tea. Barang eta cai ku kuring diregot, kuring ngerasa aya rasa anu aneh. Eta cai sakitu ngeunahna, amis tur tiis anu nyelecep. Matak nyieun sagala rasa dina hate asa bunga, asa hayang dideuyeun. Kuring ngaregot eta cai teh. Sanggeus kuring meakeun eta cai, kuring tuluy nunda eta gelas dina meja anu puguh geus nyampak hareupeun kuring. Eta awewe anu ngajanteng hareupeun kuring, katempo ku kuring manehna imut anu ngagelenyu, anu matak meumeut kana nempo. Can acan kuring ngabales imut manehna,
Sako cepat cek rasaan kuring manina geus aya hareupeun kuring pisan. Anu satuluyna manehna nyelendangkeun leungeuna kana takta kuring. Kuring jadi ngarasa tepuguh nying hareupan kaayaan siga kitu mah. Kabunga pacampur jeung nafsu birahi anu ngagebur geus teu kawadahan deui. Kuring teu bisa ngagambarkeun kaendahan dina eta peuting. Anu akhirna kuring silih tamplokeun ka sono ilaharna salaki jeung pamajikan. Dina kaayaan antara sadar jeung teu sadar, sajroning kuring keur silih tamplokeun ka sono, kuring ngerasa aneh. Beuki lila anu karasa ku kuring eta awewe anu mimitina sakitu geulisna basa digalentoran ku kuring. Lila-lila jadi ngerasa aya anu beda. Buuk hideungna anu sakitu gomplok tur panjang jeung karasa lemes. Aya nama karasa ku kuring mah jadi siga kasar kacampakna. Begililah eta buku katempo ku kuring jadi bodas samalah siga buuk nini-nini. Kulit manehna anu paantel jeung kulit kuring jadi beda karasana. Siga lain rasa anu mimiti karasa ku kuring. Maksud rek nempo eta awewe teh barang kuring cengkat. Nah gening anu keur sare jeung kuring teh bet katempo jadi salah saurang nini-nini. Kulit meungeut na karijut jaba jaba siga anu tutung dina beungeutna katembong siga kutil anu minuhan eta beungeut nini-nini. Manuna anu katembong ukuring ukur hideungna hungkul. Manehna nyerengeh ka kuring. Bangun siga anu puas ku kuring aya dina kaayaan pinuh ku kasieun. Kuring langsung ngoceak bari luncak ngajauhan eta nini-nini. Tapi anu aneh keur kuring, harita kuring teu bisa ingkan eta patempatan. Suku kuring asa berat dilengkahkeun eta nini-nini. Bekilila beuki nembongkeun wujud anu pikasieuneunana. Manehna seuri nyirihil bari ka tembong hutu-hutuna anu semua hideung terapi. Manehna ngadeukeutan di ka kuring bari ngleleng-lelekeun letahna anu katempona siga leuwih panjang. Tibatan letah manusia biasa. Bari sora anu haros-haros kadengek ku kuring. Eta nini-nini tuluy nyampeurkeun ka kuring. Bangun anu siga rek-rekep kuring. Nempo siga kitu harita kene kuring langsung kapayahan teu inget di bumi alam. Sadar sanggeus aya jalma anu keur ngarit. Ngaguyah-guyahkeun awak kuring anu keur nanangkeup tutunggul kuburan.
palebah handapeun tangkal caringin anu gede. Kuring ngulisi kudang. Bari jeung kacida kaget jeung herana ku eta jalma anu ngaguyahkeun kuring. Kening kuring teh keur aya di tengah-tengah kuburan bari jeung keur nanangkeup tu tunggul kuburan. Kuring ngajawab bari eureup-eureup panahnya eta jelema. Gempur bari jeung pacampur ku rasa kaera. Kuring ngagebeg inget kana lampahan tadi beuting. Rarasaan teh kuring sare jeung awewe anu geulis. Ku kuring ka eta jelema dibeberkeun naon-naon anu kajadian tadi beuting. Manehna mapatahan ka anu mata kade. Ulah sok kagiur ku awewe, pedah eta awewe teh geulis. Anu balukarna mah kuring jadi kieu sare kadungsang-dungsang di tengah kuburan. Satadina kuring jeung anu jadi kolot teh cicing di buah batu nyapas nama di daerah Lio. Geus moal bireuk deui. Balarea ge geus pada apal ka daerah Lio mah. Kusabab harita kaayaan kolot kuring ekonomina keur kurang. Nya imah anu di Lio teh dijual. Kolot kuring sanggeus ngajual imah anu aya di Lio nya meuli imah di daerah Cicalengka. Ari imah anu di Cicalengka teh anu kakarek dipindahan ku kuring jeung kolot masih keneh imah panggung. Harita memang can aya modal keur ngabangun imah tembok. Ari tanah anu ditempatan satadina mah disatukangeuna sawah anu kacida legana. Ngan harita basa ku kuring ditempatan masih keneh aya sawah. Jeung di pipir imah teh masih harieum ku tatangkalan. Lamun ayeuna mah eta pasawahan teh geus robah jadi bangunan pabrik tekstil. Sapindah ka Cicalengka, kuring ngabetah-betahkeun maneh. Da geuning lamun seug loba didenge mah omongan tatangga teh matak pika nyerieun. Malah aya salah saurang tatangga anu nepikeun ka ngomong. Ari Sugan teh anu pindah ti Bandung teh jalma beunghar.
tapina gening sangsara leuwih ti urang. Kolot kuring oge tepati malire kana caritaan ti tetangga sarupa kitu. Anu penting nama, sok sanajan imah panggung oge aya tempat anu bisa dipake panyicingan. Kuring cicing di Cicalengka di daerah Randu Kurung. Kuring harita di imah teh ngan ukur opatan. Bapa, indung, adi jeung kuring. Ngan kadang kuring aya di imah teh ngan ukur tiluan. Lantaran bapa digawe di Bandung, balikna saminggu sakali. Bapak kuring pareng keur digawe kana rajutan ngadunungan ka batur. Bapak kuring balik saminggu sakali teh. Itung-itung ngirit ongkos. Nu karasa ku kuring harita kaayaan anu jadi kolot keur kacida uritna. Kacida susahna. Malah sakapeung mah pernah kuring ngabebenjokeun adi anu hayang jajan. Puguh nu jadi kolot keur teu boga duit. Adi kuring diais dibebenjokeun tepikeun ka sarena. Harita kuring oge asup ka kamar. Maksud rek nyarekeun anu jadi adi. Geus aya di jero kamar, kuring ninggali kana kasur. Barang kuring ninggali kana kasur, kuring langsung ngagorowok. Sabab dina kasur kuring ninggali aya hileud hideung anu ngajepat kacida gedena. Numatak manehna ka kuring. Basa indung kuring nyamperkeun ka kuring anu gogorowokan menta tulung. Eta hileud hideung anu katinggali ku kuring ngajepat dina kasur teh bet jadi leungit. Padahal jelas katingali kukuring, malah katingali uyek-uyekan anak. Atuh kejelas tehna naon mah, kuring oge tuluy nyarekeun anu jadi adi. Sanggeus kuring manggihan kaanehan ninggali ayah hileud hideung dina kasur. Nya isukna, indung kuring manggihan ayah dua oray. Malah eta orai teh huluna calalegeg ka indung kuring. Siga teu panuju aya indung kuring di dinya teh. Timimiti kuring jeung anu jadi kolot cicing di imah eta. Mineng ngalaman kajadian-kajadian anu aneh anu teu matak kaharti ku akal. Ninggang sababaraha minggu kuring ngarasa regreg, sabab aya aki jeung nini kuring anu ngadon melu cicing di imah. Nya nini jeung anu jadi indung di imah teh ngadon nyieun warung, maksudna keur nambah-nambah panghasilan. Ngawarung dagang kadaharan anu teu ngaluarkeun modal gede. Rada lumayan we, ari geus aya warung mah. Hasilna aya tambah keur kabutuhan hirup. Hiji mangsa, kajadian aneh anu kaalaman ku anu jadi aki. Aki kuring tengah haja manggihan kuya. Sok padahal kuring oge ngerasa aneh ku ayana eta bulus teh. Nu jadi anehna, basa bulus diwadahan kana ember. Anu maksud narik diingu,
Atuh isukna eta bulus teh geus eueuh tina ember. Bulus ngaleungit bari teu apal ka mana leupasna. Rupa-rupa kejadian aneh anu kaalaman harita. Kusabab aya wae kejadian anu teu kaharti ku akal. Nya akhirna bapa kuring tatanya ka anu bisa. Bapa kuring meunang katerangan. Cek anu bisa, lamun hayang nyaho naon pangna sok aya kajadian aneh di imah, bapa kuring kudu nyarehan warung sorangan. Tah didinya bapa bakal manggihan keterangan ngeunaan eta tempat. Bapa kuring oge ngaguguh kana parentah ti anu bisa tea. Dina hiji peuting, bapa kuring ngadon ngahaja nyarehan warung sesoranganan. Mimiti mah di eta warung anu disarean ku bapa teh. Taya kajadian anu kawilang aneh. Kaayaan biasa wae saperti peuting sasarina. Ngan geus nincak jam 12 peuting. Basa bapa rek beureum pisan, kakarek salenyapan, bapa kuring ngorejat. Sabab warung teh kerasa inggeung, siga aya nu ngoyageun. Aya kajadian sarupa kitu teh mimitina mah panyangka bapa teh aya lini. Nganaha atuh, inggeungna eta warung teh beut kerasa lila. Keur bapa ngahuleung kana eta kajadian, bapa kuring jadi ngarenjag. Sabab bapa kuring ninggali di hareupeun aya suku anu kacida gedena. Eta suku, sukuna teh pinuh ku bulu. Bapa ngan ukur bisa ninggali sukuna hungkul. Dapugu awakna mah jujul kaluar. Jeung anu jadi aneh, jujulna eta makhluk teh bet bisa nembus ngaliwatan tiung warung. Cacak mah nu katinggali ngan ukur dua sukuna, awak bapa jadi ngaleper sabab ngarasa sieun. Keur kitu teh kadenge asa aya sora anu seuri ngagagak. Sorana handaruan. Mata kukurayeun bulu punuk. Oh, ngena-ngena aya dia tempat sia. Ayo, kaitu nyingkah. Tong aya di dia, sabab ieu mah tempat kami. Mane, geus kumawani nyicingan tempat kami. Punten pisan anu ngagegeh ieu tempat. Abdi sanes bade ngaganggu. Punten pisan sakali deui bilih ngaraos ka giridik ku abdi sakaluarga. Sanggeus ngomong kitu, harita kene bapa kuring terus ngadoa. Maksud supaya dijauhkeun tina gangguan jin setan jeung siluman anu marakayangan. Geus bapa kuring ngadoa mah, eta makhluk anu jangkung badag teh lalaunan ngiles. Sarta saterusna teu katinggali deui ku bapa kuring. Leungitna eta malu dituturkeun ku sora seuri anu handaruan. Ku leungitna eta malu bapa kuring can ngarasa tenang. Sabab warung teh karasa jadi inggeung deui siga tadi. Can oge kasieun murangan. Di hareupeun bapa kuring ujug-ujug aya saurang awewe.
puukna eta awewe teh ngarumbay panjang. Han basa ditelak-telak kok anu jadi bapak. Dah eta awewe teh ngan sirahna hungkul. Ari sirahna jelema tapi awakna oray. Bari jeung awakna anu sakitu badagna. Panuna eta makhluk molotot ka bapak kuring. Melong bangun si ganu amek. Geus kitu eta makhluk aneh teh ngomong ka bapak kuring anu keur ngarasakeun kasieun anu kacida rongkahna. Kunaon maneh kumawani? Aya di tempat ieu. Ieu tempat teh kawangku kerajaan kami. Maneh geus kumawani cicing di tempat kami? Bari taya kasopanan sia. Teu pisan-pisan sim abdi niat gaganggu ka Nyai. Bilih Nyai ngaraos kaganggu ku keluarga abdi. Muga kersa ngapuntenkeun ka abdi sadaya. Sok sia. Diijinan cicing dedeh. Sanggeus eta makhluk anu sirahna awewe sarta awakna orae teh ngaleor ka luhur suhunan. Geus kitu mah teu katingali deui ngelesna tina paninggalin nu jadi bapa kuring. Sanggeus anu jadi bapa ngalaman didatangan ku anu ngagegeuh di eta tempat. Bapa kuring oge ngadatangan kolot anu bisa. Ti harita bapa kuring ngayakeun ruatan di eta tempat. Maksud supaya dijauhkeun tina gangguan makhluk goib anu aya di eta tempat. Sanggeus diayakeun ruatan sarupa kitu mah nya makhluk goib oge kajadian-kajadian anu aneh nu sok aya di imah eta teh jadi eueuh. Malah tepi ka kiwari kuring jeung anu jadi kolot jadi betah di eta imah. Kuring oge meunang katerangan ti anu ngajual eta imah. Sing horeng pangna imah eta dijual teh nya anu boga imah tadina sok loba diganggu ku makhluk atawa kejadian anu aneh saperti nu kaalaman ku kuring jeung anu jadi bapa. Ha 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 ha!